subhanahu wa ta'ala. Baikuna senang rizki barokah di dunia kadahar di akhirat jadi pahala. Yang loba jelema loba tunjana di akhirat lain jadi pahala jadi siksaan. Jadi tuntutan, pokok bisa telobat tapi jadi tuntutan di akhirat. Pakai anu. Mudah-mudahan hubungan silaturahmi, mudah-mudahan sing di barokahkeun usaha urang rezeki urang sadaya. Terus anu saladina anu jelasan naos ataqo mungkin urang hirup keneh. Gara-gara ieu ayeuna ataqo teh kang wakan luhur lah ataqo syukuro mah nganggur 70.000 la ilaha illallah 70.000 lamun tadi niatan teboga hancah ya. Jadi kamana karep dan sakumaha tapi lamun urang boga hancah ancayeun ya. Aya tata cara kangge ngaos ataqo tapal kebe di lapang sholatan. Nah, ieu